Bismillahirrahmanirrahim. Nganggakeun silaturahim, tenganggap diri teh alim, cuma sadar abdi ge muslim. Abdi seja musting syairan, sebab daresepna doman. Ieu kisah nu kaalaman, basa hidup di pamondokan. Karaos berina ati, lalakon hidup keur nyantri. Dina siang oge wengi, datebiti umi abdi. Hidup kedang ngaraosan, masak nyuci ku sorangan. Bahkan minang kaalaman, beteng perih kalaparan. Komo muntos musim hujan, kayu bakar langka pisan. Nepi jendela babaturan, semplak seep di bareleman. Daatu santri salapi, bubar ngaos tengah janari. Atuh pugu warung nasi, sadayana tos dikaronci. Nu banget sedih kacidat, tuang nage saaya-aya. Borora alau peda, uya getos mulai langka. Cuma kernuangan nasi, di bulat-bulat ku santri. Meuni mirip bola kasti, nuana ge sudah seri. Mantak kami para alumni, terputus silaturahmi. Kajian kami tos tengah hiji, tapi kami teman sejati. Beda jeung budak sakola, mantas lulus gade lega. Padahal eta kolotna beak sawah jeung pakaya. Tapi jarang bersyukur, kakolot wani ngagusur. Kana siksa nu maha gopur, dari dunia nakalupur. Temanfaat waktu nulila, patahun-tahun sakola. Akhlak adab teu dijaga, ka keluarga doraka. Hiji santri leuwih utama, kajen ngaji nan teu bisa. Tibatan sared budak sakola, kajen boga gelar sarjana. Mantak areling manusia, didikana ku agama. Ambe ka Gusti uningan, nurut ka parentah syara. Hayu budak dipasantrenkeun, ka kiai dititipkeun. Hirup budak salametkeun, akidahna dikuatkeun. Kaburu anjeun kaduhung, narang satemanggi tungtung. Mantak kayun tong bingung, bungkus ku akhlak nu agung. Tasakitu papatate, sugan janten amal soleh. Ibadah tong sok campole, ambe bagja santos pae.